Sok engar galarasin kudu tanggung jawab. Wah, lepat nggak kok masker tuh sama gitu. Aing dulu. Tak gitu, sok pasang tuh. Tuh, iya teh dibuka. Wah, tuh dibuka. Oh gitu. Lepat. Aneh gitu. Eta bade kitu mangga. Tah, terus iya teh kieu ieu gambarna teta. Iba teh nyaho. Tah. Dibungkem bahan ku hadahar. Ah, kan jawabna teh kitu kumaha dahar. Nu raras mah kitu. Tah. Mun aing geus. Tah. Rawaseun mana jeung tadi? Rawaseun mana sareng tadi? Upami eungap buka, upami bade kaluar, neme geung masker. Teu salamin dadang. Upami bade kaluar, upami henteu mah eungap mah di bumi mah dibuka we. Arek bade tuang anggo. Ulah bade tuang mah hese. Kan nah, ieu upami kotor eta gentos ku ieu, ieu teh dibuka kieu. Oh, dibuka. Suatu ike. Tulang muka itu. Tanya nu uah hiji deui. Ya kieu dia. Sami itu. Sami kena dibuka. Kapan ieu mah geres janten ieu. Engal keneh. Terus dibuka. Tuh. Bade wudu anggo. Ulah bade wudu mah buka. Pami bade wudu mah pami bade kaluar ka warung ka mana anggo. Tah gitu. Di meja. Halo, mamun aing geung. Tah, raoseun mana nu tadi jeung nu ayeuna? Asa raoseun nu tadinya. Heeh. Ngapreun wae nu meuning kana nu tadi. Tah, nu siga anting jin geunan. Si jangka. Seserian aja mah. Gitu. Ah, resep bae. Oh, gitu. Ieu kapan aya hiji? Aya dua eta di pasianana teh. Oh, iya hiji, iya hiji. Enying-enying hiji, pada maghrib gentoskeun hiji. Ciga nuang lanong. Lanong. Oh, gitu. Ah, isti. Aya rupa-rupa. Teh hayo duit sakieu ewang aing mah. Tuh, gini. Dodoiteun.